Bismillahirrahmanirrahim. Bayanus sababil ladzi bihi yunalu husnul khuluq alal jumlah. Penjelasan sabab anu kueta sabab bisa didapatkan bagus akhlaknya secara umum, alal jumlah secara umum. Qad arabta anna husnal khuluqi yarzi'u ila i'tidali quwwatil aqli wa kamalil hikmah. Anjeun geus nyaho bahwa alus akhlak balik kana seimbangna kuatna akal jeung sampurnana hikmah. Wa ila i'tidali quwwatil ghadab was sahwat jeung kana seimbangna kekuatan marah jeung kekuatan syahwat. Wa qauniha lil aqli muti'atan wa lisyar'i aidan jeung ayana eta si akal teh si godob jeung syahwat teh taat kana akal jeung taat kana syara. Wa hadzal i'tidalu yahsulu ala wajhain. Ieu keseimbangan teh hasilna teh ala wajhain tetapi karena dua perkara. Jadi nu paling pokok itu tilu, hiji akal ya, kadua godob, katilu syahwat. Jadi nu kudu diperhatikan dina akhlak teh tilu. Hiji akal, ilmu, kadua godob, rasa marah, katilu syahwat. Kudu dikuasai sampai seimbang ya, seimbang. Jadi akalnya seimbang sampai penuh dengan hikmah, godobnya seimbang sampai hilang rasa pengecut jeung barangasan, syahwatna seimbang gitunya sampai hilang ya, rasa gemul jeung rasa mengabaikan syahwat tapi seimbang. Tina ilmu lahir hikmah, tina godob lahir saja'ah, ya, tina syahwat lahir iffah, karaksa. Tas si akal, ya, terus godob marah, terus syahwat bisa seimbang ieu, ya. Bisa seimbang ieu aya dua jalan. Nomor hiji ahaduhuma bijudin ilahiyin wa kamalin fitriyin. Hiji ku kabageuran Allah jeung sampurna bangsa fitrah. Jadi memang didamelna manehna mah kitu. Didamelna geus ku Allah geus secara ya, asalna geus alus ya. Diorok geus alus. Bihayasu yukhlaqul insanu wa yuladu kamilal aqli. Didamalna dilahirkeunna akalna geus sampurna gitu. Gitunya. Husnal khuluq alus akhlakna. Qad kafa sultana syahwat wal ghadab. Geus nguasai kana kekuatan syahwat jeung kekuatan ghadab. Bal khuliqata mu'tadilatain. Bahkan didamel seimbang. Syahwat jeung ghadab geus seimbang. Munqadatain il aqli wa syar'i geus tunduk kana akal jeung kana syara. Maka fayasiru aliman bi ghairi ta'lim wa muaddaban bi ghairi ta'dim. Maka jadi manehna pinter tanpa belajar. Berbugi pekerti tanpa terdidik. Jadi langsung didikna Allah Subhanahu wa taala, langsung natina Allah. Cara mana? Ka Isa ibni Maryam wa Yahya bin Zakaria. Cara Nabi Isa bin Maryam, Nabi Zakaria. Itu. Ya, tapi wali-wali juga ada. Wali-wali juga ada. Seperti ya Imam ya Siri Sikti ya itu. Itu tiali seperti itu. Wali-wali juga ada. Ente Nabi unggulnya. Wali-wali juga ada. Anu didamal tialit memang seperti itu. Kamilal fitri. Sudah
Wa kada sairul anbiya shalawatullah alaihim azmain, ya gitu para nabi. Para nabi itu memang didamel Allah sudah seimbang, ya, sudah seimbang. Unsurnya seimbang. Jadi lamun urang hoyong ningal keseluruhan ya, urang hoyong ningal keseluruhan lengkap rahasia-rahasia Allah, tajali Allah yang ningal keseluruhan. Pelajari we Ashabul Badar. Ya. Pelajari Ashabul Badar itu lengkap keseluruhan. Ashabul Badar itu setiap tokoh masing-masing itu mewakili rahasia-rahasia. Timiti kutubna ya aya di dinya. Gitu. Imamanina dirinya ayah. Abdal Salas dirinya ayah. Abdal Sabah dirinya ayah. Pelajari sadaya ayah. Rahasia-rahasia. Di Abdal Badarnya ayah. Cuma Abdal Badar itu tak terkenal. Kenapa? Masalah paremnya ke Rasulullah sallallahu alaihi paremnya ke Rasulullah. Ibarat ayat patromak nu 20 misal tegangannya 20 kali lipatin pesawat misalnya. Petang we sarangenge geus leungit. Leungitnya. Urang lamun ngaliwat jalan kareta mat teh ngoncorongna kareta itu plus tariknya. Penting nyebrotna kareta itu sabaraha kilometer. Nyebrot kareta ka pesawat terbang sabaraha kilometer pesawat terbang. Tapi ketika beurang mah teh kaeueuhan naonan atuh cahaya beurang. Matahari elehnya. Nah gitu sahabat gitu. Sahabat kurang kumaha kawalianna geus beak-beakan, edan-edanan. Moal aya wali-wali beh dieu nya sabada sahabat anu nimbangan kana kawalian sahabat. Nya kumaha asbabada. Tapi lamun orang hayang nyaho rahasia-rahasia Allah, asra-asra Allah ya pelajari aja ashab Badar. Anu orang pelajari ashab Badar ku dohirna maka orang nyaho rahasia dohir. Eta rahasia asma. Nyaho rahasia asma. Orang mempelajari batin ashab Badarnya orang nyaho rahasia sifat. Yang rahasia asrar. Gitu. Bisa pelajari. Nah kan itu salahnya Abu Yadim ngarang asbab Badar itu non nyebutnya Sirrul Qadar. Bijudin ilahi. Di ashab Badar itu aya di antarana aya secara aslina tos saya ti awal saya aya. Nah, saya Abu Bakar Siddiq kan di awal ti aya cacatnya. Ti aya cacat. Abu Bakar Siddiq itu sanajan beuti aya wahyu ya. Turun ka Kangjeng Rasul, anya tos memang ka Kangjeng Rasul tos sangat-sangat mengagumkan. Jadi memang secara tabiahna tos ka Kangjeng Rasul itu tos memang sanes jadi datangna Islam ka Kangjeng Rasul, datangna syariah Kangjeng Rasul, datangna Rasul itu kurunguatan ya. Di awal tabiahna tos melna luar biasa ka Rasulullah itu. Jadi memeh turun wahyu tos melna ka Rasulullah itu tos luar biasa. Cenderung kecintaan Rasulullah tos luar biasa, memeh aya wahyu. Turun aya wahyunya tambah-tambah gitu. Anu kitu. Ini siga Sena Abu Umar. Sena Umar itu geus salimah, akalna salimah. Emang salimah, salimatul akli itu, salimatul sudur itu ya Sayyid Umar. Jadi walaupun teu aya Rasul, walaupun teu aya Islam, memang geus berpikir benar manehna mah. Geus pikir benar gitu. Aya nu kitu gitu. Jadi ya seperti itu ya, seperti itu. Itu wali-wali kadiana seperti itu sami. Sesirna seperti itu. Margi teu aya wali nu kadiana kecuali eta tidinya. Tina badal eta badal sahabat dikin ka Sayyidina Siddiq nyarioskeun bahwa kewalian saya ini menggantikan kewaliannya Sayyid Abu Bakar. Berarti aja isyarah bahwa anya terus wali kutub gitu. Sayyidina Siddiq Abdullah. Ya memang seperti itu Sayyidina Siddiq kan memang gitu. Seperti itu gaya-gayana seperti itu. Orang lamun nilai Sayyidina Siddiq ya memang gitu, petana gitu, gayana seperti itu. Wala yabudu ayyakuna fit tab'i wal fitrah ma qad gitu yunalu bil iktisab. Wala yabudu ayyakuna fit tab'i wal fitrah
Maqad yunalu bil iktisab. Jadi nya ente jauhnya, ente dianggap jauh dina tabiah wal fitrah, dina bawaan lahir anu didapatkan dengan apa? Dengan kasyab, dengan paruba sobin khuliqa sadiqal lahzah sakhiyan jarian. Terkadang budak itu didamel ku Allah itu memang gitu secara aslinya punya kecerdasan yang luar biasa. Geus berehan luar biasa. Jarian berani dia. Berehan iya, itu pinter iya, berani iya gitu. Ngan terkadang ku kolotna dilatih supaya koret gitu. Umumna gitu. Geus budak teh geus berehan, ku kolot dilatih supaya koret. Budak teh geus cerdas, ku kolot dilatih supaya bodoh gitu. Gitu. Budak teh geus berani kalau dilatih supaya koret gitu. Itu lolobana emang gitu. Inna abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumbas wa yumajjisa. Jadi ku kolot budak. Jadi rata-rata budak itu memang rata-rata lamun kolotna bener baik. Itu biasanya untuk jadi orang yang hebat itu tidak susah. Mun kolotna biasa-biasa we. Matakan budak leutik ya. Anu dididik ku jelema bodoh pisan. Jeung nuku setengah pinter ya. Lebih bagus, lebih hebat karena budak leutik anu dididik ku nu bodoh pisan. Asal ke ujung-ujungnya ditangani ku nu pinter pisan gitu. Ini setengah pinter itu ngaruksak biasanya gitu. Di kaluhur henteu ka handap henteu gitu. Ya akan nerangkeun punten nya. Saena sidik gitu. Budak-budakna hunu sakola. Incuna teu menang sakola, teu menang masantren. Ditanya, akan nanya. Nah, Nyirob nyuruh sini. Nanti kalau ada yang nanya, kamu di sekolahnya di mana? Bilang aja sekolahnya di Alfamart. Gitu. Di mana? Di Alfamart. Itu sekolah, bener-bener sekolah itu. Sekolah di Alfamart. Ternyata sekolah teh sekolah teh. Jadi sekolah jajan loba. Engke jajana teh dibagi-bagi. Jadi putra-putra Sayyidina Siddiq, Ujung Siddiq sampai saat ini. Jadi ketika jajan itu menang sarupa, itu menang hiji. Jajan itu minimal 10 siki. Mun permen 10, es krim 10 gitu. Geunangan ya. Hayang leuretan nang ge. Hayangan gitu nya. Sayyidina Siddiq seperti itu. Itu lain zaman Sayyidina Siddiq sampai saat ini diwaris seperti itu. Sampai ayeuna putra Ijul teh sekolah teh aya. Putra-putra cucu Sayyidina Siddiq enggak ada yang sekolah. Itu sekolah nanti di mana? Di Alfamart. Itu sekolah seperti itu. Dia sekolahnya cuma didik supaya anak cucunya jadi orang sahih. Gitu. Ya memang wataknya gak saho, tetapi biar karakter itu diperkuat, disekolahkan gitu. Di sekolah di mana? Di Alfamart. Ya seperti itu. Jadi untuk orang mulia itu biasa-biasa saja tuh. Butuh gelar apa, keterampilan apa, ya biasa-biasa aja lah. No penting karakter aslinya terasah. Tadi itu hiji naon? Hiji dina godob, kedua dina syahwat, nu paling pertama dina tadi dina akalnya, akal. Biar akalnya akal ukul ambiyanya, akalnya para nabi. Warubbama yukhlaku bihilafihi. Terkadang didamel itu budak teh henteu kitu gitu. Payahsulu dzalika fi bil i'tiad. Tapi hasilna itu sajaah, hasilna itu ifa, hasilna itu hikmah bil i'tiad dengan kebiasaan. Wa mukhalatatil mutakhallikin jeung ku campur jeung jelema nu berakhlak bihadil akhlak dan akhlak karimah. Atawa henteu kitu aslina. Tetapi karena campur jeung ahli akhlak saya, maka dia melatih kebiasaan akhlak saya. Contoh, Jang, teman itu hampir dipastikan lingkungan itu hampir dipastikan itu pembentuk paling kuat, terutama keluarga, terutama salaki pamajikan. Maka hati-hatilah memilih pasangan. Karena orang lamun jeung batur teh mah itu paling
interaksi orang saminggu sekali sampai sekali. Tapi lamun jeung majikan jeung salaki itu campur ke aku uang waktu. Makanya nggak boleh orang boga teman kecuali yang baik-baik. Maka pastikan pamajikan salaki itu yang baik. Karena dia sangat berpengaruh. Lamun tidak suami istri tidak baik, ya, pastikan didik istri itu harus baik, suami itu harus baik. Karena bagaimanapun rek narima rek henteu akan sangat mempengaruhi. Akan sangat menentukan. Jadi sikap pamajikan, sikap salaki akan sangat menentukan. Maka harus serius. Akang itu Kak Umi, ya, dulu itu serius Kak Uminya, Dos. Ya, kok akan diomongkan ameh diturutannya. Umi itu termasuk orang yang akhlakna ya jarang-jarang lah di akhir zaman mak itu. Lain pedah akang make sapeker yang Umi lain ya. Dia serius ya. Di akhir zaman lah, tapi akang tetap Umi komit gitu. Akang ngomong gitu ke Umi, "Mi, pamajikan, anak, harta itu jalan ke menuju Allah." Anak, pemajikan, harta jalan ke menuju Allah. Kira-kira anak pemajikan harta jadi sabab menuju Allah, tengah bantuan, tengah dukung menuju Allah, akan kajian bapak kajian boga Umi. Bapak kajian tuh. Itu diobrolkan itu ke Umi diobrolkan. Walaupun Umi dalam kondisi tidak baik-baik saja, tidak masalah, tapi diomongkan. Supaya memang benar-benar karena itu berpengaruh. Karena orang itu tidak dipengaruhi oleh lingkungan sekitar. Walaupun orang tersusis gitu, walaupun komo mina susisiin, tapi mimba bikomo eta mah. Mimba bi aula eta mah nya mina susisin. Akang tersusis kan pasti terpengaruhi. Saat mau tidak mau orang itu dipengaruhi oleh pendengaran, dipengaruhi oleh penglihatan. Jadi jelema itu dipengaruhi oleh pendengaran, dipengaruhi oleh penglihatan. Walaupun dia tidak kalah secara asli, tapi secara mental psikologi itu kalah, terpengaruh. Contoh misal, orang itu tersenang karena rokok, atau tersenang karena mabok. Orang tersenang karena kerja keras, tersenang karena orang sukses, orang banyak duit, tersenang. Tapi orang ketika campur terus jeung zaman model tadi, lama-lama orang akan seperti itu. Orang tersenang misal karena ke pemerintah tersenang asalnya. Contoh misal, campur orang jeung pemerintah. Orang tersenang misal karena proposal. Tapi campur aja orang seperti itu, hampir dipastikan bakal terpengaruh. Orang tersenang karena wiridan tersenang, karena dzikir tersenang, karena tasbih tersenang orang. Karena manakib tersenang. Tapi campur aja tukang wirid, campur aja tukang manakib, itu hampir dipastikan orang bakal. Makanya para wali itu bergerup biasanya. Kenapa? Karena mau kumpul para wali gitu aja. Para wali ini atau jelema di ngumpulan para wali sedikit banyaknya bakal bau wali, bakal jadi wali gitu. Amin ya Allah ya Rabbal